Biar aja. Pasti amin lah ya. Aduh. Beb, Alicia mau milu ngomong embe jeng aing, Beb. Siang gak setan cinta ke aing, Beb. Aduh, liur aing. Beb, bisa berarti sih kita cari nama gak setan lope ke aing, Beb. Awas siapa yang ditubus ke nih, Beb. Aduh, liur aing. Aduh, ah, naon. Ari aku mana, naon sih teh. Ari itu gerak longokan. Naon sih teh longokan, dong buku-buku ngalongokan. Astagfirullahaladzim. Panakan teh geus buka bati. Uy, kayang nyaho, kayang dianana, kumaha. Gila, sabunan. Ewe keur nyarane weh dina tangkal gitu. Dina tangkal naon? Dina tangkal ceri. Dah. Keur nyarane weh dikeun-keun ka lamun, teu pupuh-pupuh aya monyet awewe. Terus cale weh diung dina beuteung. Dina beuteung, nyiaran ka dewek aduh disiaran aing weh ka monyet awewe na. Bangun nama bobohin berkain tapi ditelak-telak ku dewek kata monyet teh manis ya aduh kali di nama aduh mahal ya kok aduh lain kuna naon pan eta teh monyet arek monyet rek naon nu penting mah bernapas aja nu penting mah kasih sayang tahadeh kemah di denak. Jadi nanaon ayah undang-undang nak lamun kurang ngetakin hewan kurang teh bakal didenda bakal dipenjara hukuman anak teh 1 tahun atau denda dan ada sabaraha denda anak teh mau kesalah 2 juta untuk salahnya 2 juta untung gambar 5 jam bisa. Tidak naon, lamun kira-kira kudu mah hitung-hitung ipakah wae mah 2 juta. Astagfirullahaladzim, bener-bener. Tapi aya nu edan, edan kumaha? Lamun urang ieu maksa pamajikan umum terus dipaksa sarwa jeung pemerkosaan dilaporkeun ka polisi, tah hukumana teh 12 tahun. Jeung dendana 12 juta. Oh, ada apa pamajikan anak weh, goblok aja. Maka jauh ngelaporkan ke polisi. Lamun gitu caranya main daripada merkosa pamajikan, mending merkosa monyet deh ya. Hukumannya dengan 1 tahun, ada pamajikan 12 tahun. Sok nanaon deh. Tapi ayah deh nu edan. Nu edan kumaha. Dah, nu edan bakal ayah undang-undang. Unang-unang kumaha ari latihan bung milu ari nabuh yang milu tak bakal didenda samaraha 25 juta astagfirullahaladzim ayo gaji pajak samara duit aduh luar biasa mangga saya nama urang beberes yuk ayo urang beberes aku lomba gening itu patulayah gening pangke-pangke oke siap bro ayo siap ngantarin ulah ayo wae. Gue tau bisa loba anak di monyet. Wah ayo deh banyak anak banyak rezeki gitu. Ah wah enak bisa banget. Alhamdulillah Robil alamin nuhun ya. Aduh si bager ya. Aduh ayo koin tadi bere. Ya. Koin tadi bere. Lagi. Pagi dua. Lagi. Cek aing ge. Nah itu mah beureum imakeuneuh. Aduh, sorana jore cenah nah, panjang ieu teh tadi dieu. Nu mata sia kudu kawin heula jeung monyet. Aduh, Kang Adi, alhamdulillah. ISPI Bandung ya. Jurusan tari
junior berarti tanya tarak keluar kamari di dieu ge aya salamun hayang nya omah aya naon aya junior junior kumaha junior urang sarua di ISPI Bandung ngan di DO lari bejakeun ah lari bejakeun nyarahuan di urang di rumah. Ayeuna kalah kuliah di BSI. Kuliah di BSI aja. Aduh, menggas AN ah. Sok hayu wae, hayu siap atuh doa.